Opat wangunan jeng hiji warung sembako di Jalan Raya Puncak Simpang Ciberem Cianjur kahuruan tepi Tumpurna, Taya korban jiwa kitu di anutatu dina eta kajadian teh, tapi kerugian di rong tepi kamang ratus-ratus juta rupiah. Tak Kawaski videomatitir wargan unembongken kahuruan di Jalan Cipanas Puncak Simpang Ciberem canjur ci poe Kemis berang. Wiken mariman sene tiunit kendaraaan di pemadam kebakaran dikepraken. Sangkan temaapai Kaimah sejena petugas jeung warga tewatahat mareman sene anu nga bebla. Cik petugas pemadam kebakaran Dumaserkena katerangan para saksisine teh dirong mappai Tina Durkan runta dipipir Imah warga kusabab angin Kawilang Gedes Sene gancang Mapaak ke Iima Sejen tepi kabupat Ima Kaup warung sembako Tumpur Kahuruan laporan di kebakaran di daerah Alhamdulillah kita berparangan dari unit Cipanes, sedang sampai TKP e, 1, Cipanes, e, Satu tas saja pemosonngan anak petugas bisa marimansin anu ngabla taya korban jiwa Kiude Anu Tatu diam musibahte tapi karrugian dirong tepi kamang rat100 juta rupiah. petugas ngageingka masyarakat sangkan tessagawayah ngadurukan runtah j urih lantaran bisangebahayaken samalah bisa, bisa ngaduduk imah warga di sab nana. Heri Setiawan Bandung TV.